nak tahan yos sekat wah homeratkan homeratkan sok hormat ke sok sok hormat gerak lalalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan cewek semoreang karena pahlawan bangsa tadu mundur pantrang mulang mun maksud tajan laksa berjuang ter lemaca rabi tertekan pati saya bahasa minta pemulang terima ikhlas reda korban merdeka gue sih adoy sok ah mulai. Sok, tebokan pin, hari mana ya? Saya umang alah, bawa. Uai, eh, aku, eh, uai, pala, oh, yang gak ialah guna. Lalu, bapak hajar hatur salam kasadaya nade payun nyanggakeun ia laguna buah kawung buah kawung reruntuyan deui bae pahajat bahajat hagakeun mah panganten acan dinyawer hatur salam kasadaya nade payun awas ya, ah, tinggal di tempat kekati, susah sebagai ikan. Ajak lele,
Tarikeun. Tarik heula. Hirup heula. Oh si ieu dokter mah lain kami. Oi. Diraba dulu. Acan. Irung. Oh sok-sok. Itu si Adoy ngaganggu. Ya irung. Da, bibir. Pangambung. Dado. Mohon. Dada. Beteng. Bujal. Ping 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 pang pang pung pung. Gogobe aing mama mundur. Karep teuing lah teruskeun. Gantian. Hah? Teu pantes ku lalaki mah dokter mah ku awewe. Irung burung kecup mendadak butung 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 butung. Tung. Benang kanjutna dikabuh. Tong sok kun ka kanjut bari nangke ngeraku. Lah jangan kumaha aing teh? Era aya kasepuhan ieu teh. Hei aing mah boga anak eta. Kevin anak emak. Lain. Maneh teh ngaran? My name is Kevin. Lu Kevin? Yes. Itu dong nyaneh. Yes, what you do know? Non what you do know? Nasya ngerti, itu bahasa Inggris ya teh? Bahasa Cina apa? What is a German gitu ya teh. Sok ngacakan diseret. Sok seret. Kevin dikawin ya teh. Sok seret kumaneh. Kayak jauhnya dirobakun saya teh. Satu. Dua. Aisyah. Eta kanjut batur ulah sok ditincakan saya teh. Yeh ai narik teh kitu. Eta kitu lalaunan. Kumaha? Kitu. Sarwana jeung indung jeung anak orang reng patut. Ngacakan ku bapana. Ku aing. Aing jeung. Ngacakan ku bapana. Ah, kaciri. Kaciri aya cucuk. Sikat juga. Oing. Kadieu. Basa kuda. Basa kuda. Tong ngunukangan kamera mata kadieu bujurna beungeutna tadi dinyata. Hehe, nyarep ka ditu tanya-tanya. Cok tanya. Margo melis, boga kanjut. Uing nanya. Uh-uh. Bat. Bat. Yuk. Naon maneh? Main atraksi. Hah? Basa kuda. Wah cengi mana wanya. Wah cengi mana wanya. Mana wanya. Naon cena? Panganten kan kadie cena. Ayah anggus ayah tadi meren 30 teti saat di panganten ngerakun. Lain tadi mati mamang. Lain. Panganten kah harup, ayo teh di panganten aing teh. Bat mana yang masuk ngabobo depan geus tadi teh panganten. Pahajat. Oh pahajat nah, ngawetan kadio teh. Hah? Pahajat dan kadio cena. Biteangan ku aing coba. Wah aing bogoro biakos kia patut menye bisa makaya mademi Allah bunga. Panganten. Kevin, indung mana baturan kaditu? Barjo dia jo. Hei sia indung mana baturan kaditu makaya sia teh. Assalamualaikum Pak Ajat.
no anggernya pokok nama no eta. Badai nepangan bari minta duit. Wah eta mana calon dong siap bit. Bit! Eh pokoknya teh ngenta duit, naon ieu ngenta duit. Tong sok ngerakeun heuh sok ari ngartieun mah. Tadi narek nyawer. Mohon. Heeh, ayeuna acan jadi rek dita. Rek tah nyawer, saha tea? Teu pahajat. Oh sok penta kaloba. Pangenta duit. Mohon pan ayeuna teh beas teh sagala eueuh. Teu aing larang beas teh jaba 16.000. Mohon, eta ge ngahutang. 50.000 teh teu meunang 3 kilo kilo acan. Oh sok menta sing seueur. Mohon. Karek 50.000 jang jina 100. Oh tekeng wa lepang awadul teh si Deden bisik modar manten ya sate. Atas pak, atur nuhun. Sok atur. Ah bade merete. Kayaknya Den sabar aduh Gusti nu agung. Itu, ah bade merek. Ruh, aing mah kanu hapre bae aing teh dipirose. Lain eta ari bos rangka, ari bos kursi aya kene. Magoah. Magoah na kicau. Oh. Lain ari-ari orang di depan kaciluk seueur bos kabananya. Aya bos rotan, aya bos bobok. Aya kadieu narek anang agroan. Aya bos bos naon? Bos awi. Alhamdulillah. Ieu na kadieu. Alhamdulillah. Marebu, marebu, marebu. Cicing kajen amal paeh mana. Oh nya dipilihan lah. Buat 2.000 nyata bae yeuh. Beet gagi atas si bebena geus makrus sate. Kajen teuing lah aing mah. Butuh aing. Tuh ari diomong kakareh si beben mah demi Allah abong urang dieun. Atur nuhun. Beet. Agi. Agi uing. Lanjut. Aya mana yeuk kanjut. Weh. Aing mah suka teh. Beur aku mandut ngomong kitu dusun. Eh lain dia cek numara duit cenah ieu kanjut cenah kitu. Cek mandut teh. Heeh cek mandut ieu kanjut. Pada mah ieu mah duit kudu mah. Pujuhan wamusa teh tadi teh kadang-kadang deportasi ka ditu ka Pakistan wamusa teh. Teh mereka lanjut, aya mereka lanjut. Bu mere duit. Aing mah dipapay angkot engke mah pohoeun. Lepat permain api. Atur nuhun kita mereka tapi handai. Atur nuhun. Sok si kusaha kaditu, sing menang, kaditu terus ke goa, ke goa. Awas, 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 awas. Sing jadi king pangkat kancing, sing sari sepak ikan. Tawa.
ayo ayo bebarengan karo kula belajar ning seni jawan. Ayo geningan, alah geningan ayah tak, lulu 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 lulu,
Tak, tadi ke rumah hakeun bae udah. Alah, tobat. Alah, eta tobat geudingan ya. Alah geudingan. Alah. Geuding eta. Kada teuing ah rupi batur ieu. Alah tobat. Terus dayon-ayon sina luhur. Sarkim siaro. Nah sia mah. Bujuhan anak teh usum hujannya segala aja. Duh curik tiri tu nama curik. Duh mana gumolisya teh. Pundung. Kerpundung eta teh. Oh kor ngitu cenah. Meli rinso 5.000 cenah. Meli aut. Meli autan ketang. Hah? Pindahkan. Hai karap teuing teu pas milu-milu demi Allah. Kata seuri cenah bunga, bunga basa kecil kurang bahagia. Kata geus kek di dinya rasipit maneh. Gusti, sok ari boga pamenta kari ngomong hayang naon sia teh? Hayang dubuy. Gusti celedog sia mah. Entong kitu hayang cici. Adoy cicisna. Karap aing teu basa milu, bayu mayu aing mah. Kumaneh yo aing mah. Bos domba. Oh. Cicing. Bos domba. Bos domba. Seneng mah ngapetot. Bos domba. Dua. Bos domba. Cicing aja dog sih teh. Bos domba. Kagok di sate. Cicing. Bos domba. Kagok lah aing mah. Kagok. Tak kita tanah tong ditinggal konsionun. Oh, tuh si bebe nama aku. Cotena aing mau dan calon. Bos kakek kuat di KWD Satera. Kehon alon dulu lah. Alon, gegentenan lah. Aing bujur gus berlok seteh. Bagian eta, hop, alon dulu. Wing bujur gus belok, itu masih bersih, tekaci. Maju. Heh, aing mau jalan jauh. Maju. Aing mau jalan jauh. Maju. Bisik labuh diurutan. Diurutan. Belajar ya, Mi. Ta. Huluna. Huluna, teh mana hulun mana? Salah. Lah isi hulun mah lain hulun, bucur. Hah? Lipo. Iya. Iya mah lipo. Liang podo. Wajat. Wengnya senak kumaha iya, minta duit. Hehehe, lipo. Bos rangka, ngantar jangka laundry. Bos rangka. Bang,
luhur. Nyepak. Ayah nyepak. Turun, turun. Temenang duit kuasting. Di bawah sedomba ayah kene sama. Itu ayah di ais. Aduh ayah di ais. Eh, omeng. Omeng, omeng dia meng. Deh, dia cepeng, dia cepeng, cepeng. Eta bos domba kagok kena. Bos domba. Bos domba na acan. Karena kau ini jabar rupiah jadi TKW ya teh. Hei lainu eta gitu lain. Lain si piti berenut aing mah dibere rokok. Abi gaduh ka bogoh bos domba. Ano mana acanya wer kawa oman. Bos domba, eh bos domba, bos domba sawer dehi. Bos domba aduh bos domba, bos domba teh aduh saweran. Bos domba anu ayana aduh aduh. Hatur nuhun bos domba. Alah. Dua kali menang kena lalaki kurunyus. Gara-gara kuring tapelet ku bos domba. Dasar kurunyus. Santi bos domba diberi duit, tapi tadi bikin. Aing mati nyaho, aing mati nyaho. Eh? Tah, tanya sok. Hah? Oh, hah? Kudua, kudua Australia, eh kan? Kuda Australia, keping siya bawa. Lanjut nama lenes. Hah? Eh? Eh? Eh, hitung, hitung. Yana jangkung, belah ditu, bang ditu. Balik ditu. Itu memetitin syukur merennya. Di hulu. Ke hulu lah. Sok. Hiji. Aduh, aduh. Kudana nyepak. Hah? Kudana nyepak. Oh, kami berarti kuduna. Sok. Ah. Salah. Lain. Hiji, dua, tilu. Opat, lima, genep. Hah? Hulu kuda. Kuda Australia mah huluna geloba. Oh, sukuna. Sukuna. Sok, itu. Kita melenes. Hatur nuhun. Eh, sugan. Guys, bunga sugan tarik suku, kemarin. Suku, suku. Iji, dua. Tilu opat, lanjut. Eh. Lima genep, ayo dalapan suku nang. Kumpulkan. DKW, PIN. Geruan, geruan, geruan. Kadaryo, kadaryo, kadaryo. Alah, kadaryo. Kadaryo, kumpul, kumpul. Eta teh keur nunjukkan anu can mere kasih Ipin nya. Pinter geuning ngasih Upin. Sapan kencang. Bos domba cenah can mere eta teh nya. Kasih Upin can mere. Halo. Hormat kana.
buat kaki itu eta. Alah. Ai. Iya. Yang keprong kurang lima merunnya. Sabaran si Mas Arke. Tatun. Yuh jadi jalma teh urang teh sing loba sabar. Terus kerasa ieuna ge. Tah ayeuna mere 30 acan. Dek sabar mah pasti aya wae rezeki mah. Kami ge sabar. Sok main deui ka aya ka jenteng nuturkeun ge eta eureun nu nyawer nusul. Anu penting mah nyawer tuh ka dio cenah. Aduh. Oh eta mah pasti nage ka Bos Mista eta teh. Can ketinggalieun ku si Upin mah Bos Mista. Acan. Bos kursi. Komo Bos Domba. Kerajaya. Hei Bos Domba mah geus nyong celobet ti tadi. Oh. Kan anay nyawer ka si Upin mah Acan. Tahu. Manawi aya nu mendakan Wamusa wayahna tong dikeleran. Kaluarkeun ti dikelerna kitu lanyong. Alah. Woi. Halo. Disangka nama papa jikana borotnya. Walo, naik ini kumang akun. Lo, di susuan. Lo. Gusti no aku. Alah, tuh. Gusti no aku, ayo. Bobo. Sok dede na jengana bobo. Sok dede jengana bobo. Dede jeung aa barobo. Dede tumpak kuda bari bobo. Sok da moalna naon? Encak dede da kacep. Da dicepengan. Mohon. Kanggo dokumentasi. Dokumentarasi. Pantes di sawang. Wadon lan lanang. Sing pengantin. Manis mesem. Mangga alih waris akina ninina uwana uyutna lahir lan batin dunya akhirat pribasane rakana pangai rakana panganten sunat manawi lanang ngejaka wadon neprawan
suka bunga. Manda dene, manda dene, melaku iring-iringan. Gawe ribut, ning sekabe bebaturan. Atur nuhun Wak Musa. Penganten baru. Pak gini aja. Ajak lalen rombongan kula Mama Hajat, putra Balebat iku suarane. Bos Trajaya Minangkabau bos kursi anu maneh. Bos kursi kang ditembangi, bos kursi kang disayangi. Ayo Bu Jurwinkes belum. Ganja sebelum kita kandangkan, ring saya kami hatur menyangka persembahan pamungkas di Renggang Lingkung Sendi Putra Balebat Kulan.